Duh, hayang kongkolong ieu si ewok euy. Halus dipake dina irung. Pantes batur katempo ku sarangan katempo. Iraha si akang ya rek ngameulkeun kongkolong dipake juga si ewok. Ah, rek minta ka si akang ah. Lah, manuk ieu wae padus kieu ieu mah piduiteun eh sigana mah ieu. Piduiteun hungkul ieu mah ieu nu aralus kieu aya nama ieu. Kang. Hei. Akang. Naon Nyi? Naon Nyi? Ya, Akang. Pangmeulikeun kang kalung jiga si ewok alus dipake na irung ngerah katempo ku batur jeung ku sorangan katempo le nyawa wae manuk. Naon hayang ka kalung si.